Dawu Abi Hurairah, Quran dibaca di imah, jembar pikir ahli imah, loba kaalusan tambah, para malaikat hadir, setan-setan nyala lingkir, moal kena kana pikir, parusing rarujit pikir. Kitu dawuh anu ringkas, dawuhna Umar ibnu As, jeung Abi Hurairah jelas, pek baca Quran tong males. Ahmad bin Hambali masyhur, tapi dawuh Rabbul Ghafur, anjeunna ngimpen keur tidur, kieu dawuh maha luhur. Ahmad pang utamana, kakami pang kadeheusna, nu maca Quran jalmana, paham teu paham maknana, jeung ka jalma maca Quran, malaikat nyariuman, antara panonna pisan, dawuh Sufyan Sauri pisan. Dawuh Ibnu Mas'ud kanu, lamun hayang meunang ilmu, pek baca Quran ku kamu, sabab Quran gudang ilmu. Monggo adab kahurmatan, kasehatan pertanian, jeung tina kamasyarakatan, rupa-rupa pengetahuan. Sahabat Ali sasauran, tilu rupa pek lakonan, nyusur siam maca Quran, paedahna ageng pisan. Matak tambah akal otak, pikir cerdas paham banyak, kolot atawana budak, jeung matak laleungit rehak. Tilu jalma diparentah, ku Allah kudu dihormat, hiji indung bapa malah, dua alim henteu salah, tilu anu apal Quran, tah jumlah tilu bilangan, ulah ngomongkeun pacuan, matak dibenduan Tuhan.